Perbedaanna. Perbedaanna anu boga duit jeung teu boga duit kudu didengarkeun dina luar. Heh? Ciri-cirina anu loba duit. Ciri-ciri. Musa mesem. Gaya. Terus pede. Terus hatinya senang terus menggebu-gebu. Tah eta nu loba duit. Tah nu kadua ciri-cirina anu teu boga duit. Sensitif. Lengah pelongo. Menyendiri. Ayang nanti sorangan we. Jarang isi. Otak mah gak geser. Nah, yang tadi coba gak duit lah.